tampil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammadin bin Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alaihi wa nabiyya ba'da. Bismillah menjadi sekar pamiring catur sangkan jadi panggugah rasa menjadi sarining kolbu tarate hate malati api diwuluhku alhamdulillah menjadi panundung rambu mukajejatina angin nyapukin berjajung sum'ah mupasoleng kerah dina mana ningkahkeun rasa calutak min culak nalaktat istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nukumaki dina ati sanubari pipiri kedua kalimat syahadat dirjanji sumpah hamolan calin ciluncap mulang budar dina tali gadang sidra tina supaya morek mijing sila bekok sinembah sejak husuk nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti anu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan anu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta isina manusia dibandingkeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang deui kacinta. Untuk syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbul Ghafur nu maha ngatur dihandap mewah di luhur mikanya kajal ngajujur sarta nyarek sirup kakabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor ka junjungan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura-figuru nu wajib ditutur liwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu gerak kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyakal sunnah ka para kulawargana nu anceng-panceng istiqomah imana teu umut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan saduleeh ku kapanasan. Keur geus peuting di dere bahasa Sunda kitu kaciri hayang heesna. Para asatid-asatidah kori-koriah mubalig-mubalighah tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwa santri hormatin simkuring guruwaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuh lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebetur LPMD nuran cage kana gawe di titah gahara rese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT. Ibu bapak banaya nu hadir rendah linggih dina ieu katempatan kalayan ngagaduhan pamaksudan. Lamun ibu dagang bubur moal aya nu pengajian ngebahas bubur. Lamun ibu dagang bubur hayang payu babari tungguan ku budak parawan bari geulis. Kuring mah yakin bapak kapolsek jajana di dinya. Naha dalain hayang bubur hayang nempo nu geulis. Buburna eta keneh tungguan ku nini bau balsam. Kuring yakin eta bubur henteu payu naha lantaran anu nungguanana. Lamun bapak tani ulah ngandalkeun Allah da manusia wajib ikhtiar anapun hasil pun payakun milik Allah keukeuh we kudu ikhtiar. Melak jagong cing ka ibu melak cing ka halodo hek cebol tara nyebor da aya Allah jadi Allah teh tukang menerkeun cai. Jetet ibu gering leos ka dokter kunaon ibu ka dokter hayang cager pan ku salaki mah karek oge ditutupan bari canepi-nepi akan kumaha ibu cicing horeang mandi tah bisi bapak hayang hafal makhlukna saha nu sok kitu tak ieu tah nah nalika ibu gering leos ka dokter da bujur teh nyampeurkeun dokter rok disingkatkeun ku sorangan tojos ku dokter langsung ditanya sabaraha ka dokter paling ngeunah jadi dokter nya nempo bujur bari dibayar. Nu dagang hayang untung nu tani hayang hasil nu gering hayang cager ka ieu ngariung judulna rek pangaosan sabenerna ai pangaosan hayang naon cek bibir hayang ilmu dah hate mah hayang nempo urang. Lamun
cek ibu hayang menang ilmu kuring yakin di tempatnya loba ulama, loba kiai, loba ajengan dek nyangan ilmu mah tongkat kuring da kuring mah teu boga. Teangan mah dinudeukkeun. Da ibu tegas ilmuwan sebenarnya mah bisi bapak teu percaya, kuring yakin ibu tegas boga ilmu. Ibu aya ngomongkeun batur dosa. Geus nyarahun. Ibu aya mukakeun kasalahan batur dosa. Geus apaleun popolotot kasalaki dosa. Pedit ka batur dosa. Ngaragrageun derajat batur dosa. Nah geus apal teu eureun-eureun. Geuning urang teh kana ilmu teh nyaho, nganaha bet hese eureun berarti aya hijab aya nu ngahalangan dina diri ngaranna hawa nafsu. Maka teu saeutik jelema boga ilmu bareng jeung nafsu, teu saeutik boga ilmu tapi sombong dikeureuyeun keneh. Dari ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya urang boga ilmu kudu geus bisa monsoran hirup sorangan. Kanyataan mah urang boga ilmu tapi hirup poek wae. Da kabeh ge rapal ilmu tahajud nang ditaong teu kicet kieu mah kicet beureum di hees. Kabeh ge rapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diarantep. Kabeh ge apal wa'tasimu bihablillahi jami'a. Kabeh ge apal jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong paseha. Eta dalil Qur'anna ya urang teh ulah papasehaan tapi naha ustaz ge sok paraseha. Ibu ge apal ka salaki da kudu hormat tapi naha duit leutik geuning. Berarti punten Pak ilmu can ngaruh. Rek ribuan kitab katalar, rek luhur ilmu, rek apal Quran, rek nyaho hadis, lakat ka masjid, tanya awak sorangan tong nanya batur, mun hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, ujit ka batur, cua ka batur, deuk ilmu luhur tapi naha ilmu teu mampu ngarobah eusi hatena boro-boro ngarobah baturna. Maka nu kudu robah teh geus boga ilmu lain beungeut jeung piung. Tah robah teh eusi hate. Maka goreng kasalaki bubar tieu geuwat angkeup aya. Jika salaki bakal nanya kunaon mamah jadi lebay. Tobat. Ieu mah dina pangajian kieu robah teh kieu jeung baju. Senin kudu bodas kabeh, Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh, Kamis ungu kabeh. Ceuk salaki eureum ngaji teh jangan kana babatok hampir deuyang baju. Padahal hakikat manusia mah punten derajat lain bajuna, tah derajat manusia dina eusi hate. Saha atuh jalma nu bakal meunang cahaya ilmu ngan hiji jawabanana. Maka jalma nu boga cahaya ilmu mah hese di teanganana. Qalbun salimun iwati boga jelema nu hate bersih. Jelema boga harta alus hate bakal bageur. Jelema boga harta teu goreng hate sombong. Pakai kongkorong 5 gram buat 5 kilo rongko pakai tinggal di dia tapi kan dia gigi beri gue pan sini gigireun ke tetangga anu eueuh pangaboga dar di beja-beja dia teh kongkorong ke 40 gram di salaki kumaha tetangga kumaha sia sabab harta cicing di jelema nu kotor hate, lamun harta cicing di jelema nu alus hate, beuki loba harta bakal loba jelema nu ditulungan, yatim kabela, miskin kabantu, nu bingung bakal katulung, nu jompo teu boga imah bakal dipanggieunkeun. Tah tugas jelema beung hate eta. Gaung. Ilmu ge sarua, lamun ilmu cicing di jelema nu alus hate, beuki luhur ilmu, beuki tawado. Ai tawado teh kakolot bakal ngahargaan, kahanap bakal nyaah. Ngaran-ngaran jelema nu tawado punten budak leutik bakal dihargaan. Budak leutik umur 3 tahun apal Quran henteu, nyaho hadis henteu, maca kitab boro-boro, salat henteu, pangajian kieu henteu. Tapi naha eta budak pasti ajeun budak tetangga 5 menit pakaleng-kaleng padahal teu apal Quran jeung teu apal hadis. Coba ieu nu geus parolot kieu. Quran kabaca, hadis kaaji, kitab oge diteureuy, ka masjid dekat salat osok, boro-boro teu akur jeung dulur, boro-boro pasti ajeun tetangga, ibu keheul ka salaki saminggu teu diolok ku duit hese cageurna. Berarti Quran hanya sebatas bacaanana, Islam sebatas ngarana, mana praktek dina hirupna. Kasih nirawan ya. Mata kekeh Pak, kolmun salimun, hati anu bersih. Jimat nama hati bersih. Maka hakikat mengarang itu
pek ku ibu alusan dan lain banget na tahu si hatena dan banget na digluang digloing ya anggar maut mah diparakeun karena caci sok ngegelis maut punten 7 menit buka deui tinggal tulangna cacing resepeun mun goreng cacing geus sudieu nu kudu ku urang di alusan teh lain banget na si hatena da ieu banget mah kitu keneh kitu keneh gelis ke 30 kahana 30 kalur mah geus turun ngaran gelis budak-budak hiji gelis buat sumentil 3 pakusuk 4 awut-awutan budak-budak 5 budak-budak awak kebekahan kasih nomor hiji beak ku sorangan salah di modal kok kana tabang da kasehetkeun maka keukeuh nu ngaran hirup kumaceuk eusi hate bener lamun jelema geus kacahayaan ku ilmu tah punten ilmu nage hampura guru nage loba taneuh jadi ilmu cai jadi ilmu angin jadi ilmu seuneu jadi ilmu pan seuneu teh panas geus apal panas nah geus capa naon eta seuneu hate karerab ku harta batur hate karerab ku milik batur seuneu dilawak batur yang gedong nyari hulu batur meuli sawah batur angen batur meuli motor muntaber batur meuli mobil rumah sakit batur yang pila modal karera di hate lamun jelema geus karera eusi hatena ilmu luhur ge moal balik Pak salat tuluy-tuluy ge moal eucreuk Pak salat kudu dipake alat milingan ka eusi hate nu sanyana mata ceuk bahasa kolot milingan beungeut ku sawah kitu maka biru kalau ditempat di luar poek di jero caang daripada di luar caang di jero poek kadong-dong deh gitu di jero di luar nama lemas di jero nama remah seuneu ayeuna angin bapak kades isuk pidato ibu-ibu bapak-bapak warga simkuring da kuring teh nyaah ka ibu isuk jam 10 bakal aya angin puting beliung ibu sieun sieun ibu bakal salamat ingkah ka teu kuring ka Cimaung mau burung diampihan dan komentar dahar ibu salamat sieun kunaon ku angin puting beliung tong keung ku angin puting beliung nu kudu keung mah ku angin leutik mana bukti itu di jero masjid nunutan lain ku angin gede ku angin leutik naon eta perkara nu leutik ceuk urang Garut keneh jelema kabeurian moal ku cucu kuda tapi jelema kabeurian ku cucu pedak jadi musuh nu paling badak mah lain nu gede lain dulur lain batur lain tetangga lain baraya musuh nu sapanyana hate sorangan zaman Jepang zaman Belanda masjid dijaga ku Jepang jeung Belanda tapi masjid pinu poe ayeuna masjid nu mana nu dijaga ku Jepang tapi naha masjid kosong dan muding saha Bapak udah eta bebungok Belanda geus eueuh nu puguh mah tuding awak sorangan naon musuhna ngaleuwut hartos di dieu musuh nu sanyana teh hate maka ieu kan nagerhana teh keur perang jeung saha lain perang jeung ibu lain perang jeung ustad lain perang jeung kiai lain perang jeung TNI tapi kuring keur perangan diri sorangan nah deueuh zaman Nabi ceramah make jeung dibayar tapi nah loba ustad anu mung datang lantaran teu dibayar lawan cek bapak geunah cenah euy budak ieu jadi kumaha tuh Pak kumaha mun diurang deui moal dibayar atuh ulah kitu berperang amin cai sok pikir deui ibu cai teh ti luhur ka handap cai mah ti luhur ka handap atau ti handap ka luhur nu ngaran cai halangan ku ibu lamun cai di halangan naik ka luhur di halangan deui rembes ka handap di halangan deui didupak ku cai jadi nyieun kaalusan ulah kahalangan ku jelema nu ngewa nyieun kaalusan entong karena dumeh batu resep nyieun kaalusan mah kudu karena Allah bener sabab hirup di alam dunia mah moal anggang teu nu ngewa moal jauh ti nu mika resep mata resep jeung ngewa urusan manusia karena nagerhana aya nu resep aya pek tuluikeun ceramah nepi ka anggeus ceuk mah ternyata urang mah ngewa mantong maksudkeun maneh da saban-saban manusia anu geus bijil sifat kangewana punten Pak ceramah halus maca Quran hate salawat bener-bener disinggarepan kudu ngewa moal kapake sahebat-hebat Bapak Kades disinggarepan ku jelema nu kotor hate moal kapake ka pengajian datang kana maot sumping sambutan di mana-mana kumaha kotor hate ya hayang 2 kali moal balik ninggalikeun kotor hate
sagelis-gelisna ibu di singarepan ku jelema nu kota hate moal kapake pasti bakal nyokelan ka gorengan mata keur jelema nu sok nyokelan ka gorengan goblok naon eta hate nepi karujitan ka batu. Bener? Cai tanu dihidak dilihat di geluhan di tumbuhan di rujitan di suaan pan ibu teh tina saripati tanu cenah bejana ari tanu teu dendaman dihidak dilihat di geluhan di tumbuhan di rujitan di suaan halodo sataun molor hujan sapoe toong tanu jukut hejo deui tutut hirup deui belut aya deui tukang tani seuri deui padahal halodo 2 tahun molor hujan ngan sapoe teu dendam. Mata bejakeun ka jelema nu boga panik dendaman berarti si eta mah punten tanda sengketa. Komo nu hasil banget pemberentah nu kuburan. Ditanya ku batur tiap punyem nget amit jauh. Ane cai angin papat kalima pancer. Nu opat ane cai angin seuneu pancerna hake sorangan. Kidul kaler kulon wetan pancerna awak sorangan. Mata kieu mah punten kumaha ceuk diri sorangan tong ngagdenge-denge tong bancet denge pangkong di waro. Yang ngeder hajat nyuratan lo tetangga atuh derata beuh ade askrim pek tabeuh ngan lamun ibu goblok hutang bayar ku sia kitu sebetulnya diri urang nu kudu ditunggu mah hate sorangan batur mah ukur komentar batur mah ukur dari pendapat lain pelaku proversi BLF pan bapak komentar tuh ojo terbalik cobaan bapak komentar aya 24 terus kernasong bahkan balik ke jantung datang pae Kataakna umat Islam tong sok loba ngomentar karena pagawean batur bisa dipenta benerna urang can sanggup. Kedua, jelema nu kosong hate ku guru tina sato wae jadi guru. Hayam jadi guru sing era ibuku hayam. Pan hayam mah kabeh ge manfaat. Buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, naungna sumber vitamin, dikotokna eueur aduk, naungna pan sumber gizi atau tulangna pan ieu kaum sebelah. Hayam kabeh manfaat coba sagelis-gelisna ibu ngenog enjing-enjing juk dagangkeun mau teu arok kabeh jeung matak manusia tanpa Allah ampura manusia tanpa Allah naon harga manusia tanpa Allah naon harga gane kucing manusia tanpa Allah naon harga bisa dibisakeun daek didaekeun alus dialuskeun pintar dipinterkeun ta ayeuna ibu pengajian ku Allah didaekeun da geuning rutinana ngeluwud bapak daek didaekeun ibu pintar dipinterkeun bapak beunghar dibeungharkeun bapak miskin dimiskinkeun hanya sebatas ujian nu beunghar diuji ku hartana sangkan bager nu sangsara diuji ku hartana sangkan sabar duana ge ibadah hareupeun Allah mah maka anu miskin tong leutik hate di akhirat bebas. Nu miskin mah moal ditanya di mana harta dipake naon mun malaikat nanya di mana harta dipake naon jawab ku ibu teu gableng gitu ngan sabalikna keur nu beunghar ditanya di mana harta dipake naon deuk naon jawaban matak ayana nu miskin ayana nu beunghar teh nu beunghar diuji ku hartana kudu nulungan nu miskin matak saban-saban nu beunghar nulungan nu miskin engke di akhirat ditanya di mana harta dipake naon si miskin nago abdi Gusti saksina hartana dipake bebel ka abdi abdi Gusti saksina hartana dipake nyakolakeun budak abdi salamat jelema beunghar lamun bageur ka nu miskin ngan lamun nu beunghar ka dieu tah si miskin mah dagor huluna di mana harta dipake naon dianggap fakir miskin Gusti nolol fakir miskin waduh Gusti mata kurang minjem kabang emok teh bebungok si eta bisa dinyeretna kurang sebatas ujian mun bapak pinter bakal aya anu bodoh sing sadar urang pinter batur bodoh ulah diri ngaku pinter ngabodoh-bodoh ka batur hakikat nama bodoh ujian kana bodohna pinter ge ujian kana pinterna nu pinter kudu mampu ngoncoran jelema bodoh ieu mah geus pinter ngaledek jelema bodoh deuk ngaledek mah kudu pinter jadi jelema belat ge bisa iya aya sok deuk guru naon deui eudeuh tina orai sok orai satahun sakali ngajepat hanapeun tangkal awi keur naon ganti kulit ngaran amer orai eta teh nyinyireun ibu-ibu tina pangaosan teh ganti tiung ganti baju
ganti ustaz, ganti penceramah, ganti majelis, ampura teu ngaruh waktu kitu mah. Tah nu kudu ngaruh mah robah hate. Atuh naon bedana jeung orai ganti kulit teu ganti ngaran. Iung ganti, baju ganti, ari hate ruda. Pasalaki popolotot jeung dulur teu akur-akur, kata tama parasea ngaji anger, pasea anger. Ngaji mana atuh. Keprok bari mana dengan begitu. Dia sudah, dia kudu rambut nepi ka akar-akarna. Heeh. Orang naon deui urang kana hileud, jelema sieun ku hileud. Tapi hileud cicing puasa 30 poe, muntal dirina teu dahar teu nginum eta hileud. Muntal dirina bijil hawa panas nolol jangjang ngaranna kukupu jelema ngewakana hileud sieun ku hileud tapi resep kana kukupu mata ladang pengajian ladang salat ladang maca Quran ladang shalawat teh kudu aya pikalucueun batur ulah ari shalawat di alus-alus aya kata tanah goreng buntu. Kalau anak batur baung diomongkeun wae pucuk emang urang batur baung ketua ceding jadi kabeh kendel jeung si eta. Teguga kewajiban orang ngajaga batur, teguga kewajiban orang ngajaga anak batur, teguga kewajiban orang ngajaga iju batur. Kabeh jelema boga 7 turunan, anak, iju, buyut, jangawareng, budeg-budeg, kakai siwur, kakai katel. Mun budak batur baong tong sedih omongkeun ku urang, geura jaga budak urang bisi nuturkeun ka baongan batur. Ieu mah budak batur diomongkeun teh nyaho budak urang ge petuana. Maka kampura kalau cara di ustad kade udah sok fanatik ka batur dan jadi menu fanatik mah ibaratnya kelan bal dibaledogeun kana tembok teu hancur tapi bal balik ka awak sorangan. Maka kalika urang ngomongkeun batur nyalakeun batur kade hiji waktu urang boga kasalahan dituding ku 1000 jelema lebok. Geunang gramal loba nu ungut ke dunia Allah. Ungut ka hati itu mau kasih dirang. Bodoh teuing. Ya, tina hileud wae jadi hal. Sok ku guru ka anjing sakapeung. Eta kuring wae anjing, tetangga tarang ngamuk. Tetangga nu miara anjing, tapi jeung kudu dicarekan nu maraban manehna. Nu lieur manehna. Teu kudu urang nu lieur. Bukan kalau tiap jenis pengajian panggil jeung anjing eta, punten pun guru. Atuh tetangganya butuh gelok. Anjing teh butuh gelok, mah nya guruna anjing. Bodoh teuing. Kalau mamana orang kudu guguru ka anjing bongkar ku bapak kita bulgu marom jilidna jilid ka hiji bab nabab toharo bab naon bab dilamot anjing kali kawa wawadahan atawa sarung atawa naon we diletak ku anjing kumah ku 7 kali make taneuh tuh era urang dapat sang najis nabaham anjing bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh tapi najis nabaham jelema lamun geus nganyerikeun batur punten cai mana nu bisa nyeuseuk kana kajadian batur lain we mikir maka bubar ke dieu panggil jeung anjing punten pun guru oh ngarasana sih disebut nu gelok kabeh nya dikering ge guru waneun ka loba tanggal cau eta guru daun nu robah tina tanggal cau daun cau kembang cau akar cau dahan cau bodo-bodo daun nu robah dari jelema lebih ka keuna ku robah bener ada kurangnya geus teu haralaya ngawangkung jeung jelema api omongna ada kami mah ngawangkung teu jeung lauk mah diajak ngobrol tapi omong geura sok bapak ngawangkung jeung manuk da tara pernah aduan manuk maka dipikir-pikir ku zaman ayeuna daripada loba nyarita jeung tetangga jeung baraya asa talung ngawangkung jeung peleuweut ya alam hakikat maka punten ieu nu hadir KBG palsu ngapa kades asli palsu pak kades disanjung ku rakyatna da pejabat tanpa kades pasti disanjung jeung dihargaan anak ngan ditong mah pak kades teh palsu da eusi mastakana mah keur mikiran koperasi merah putih
sok sieun gagal, MBG sok sieun teu nepi. Geus mukul geus siang teh. Kayu panitia asli palsu. Apaan panitia loba duit nah hampura da asli mah lain loba duit tapi ku tenang hate. Nah panitia tenang hate henteu urang teu datang. Coba loba duit nah hate tenang. Panitia nu hadir ieu teu loba duit tapi suseudian buat babaraha katakan ku tenang. Ai panitia nah hate tenang pan loba duit. Heueuh loba duit ngan penting ieu geus loba bayareun. Kon kudu dibayar, background kudu dibayar, dahareun kudu dibayar, asupna datang ke nana gerhana ge. Nuhun dibedaan. Loba duit teu ngajamin tenangna hati. Maka ketenangan hati mah ciptakeun ku urang. Di mana tempatna nalika manusia geus bisa bersyukur narimakeun kana kanyataan hirup, narima kana qadar jeung qadar, ketenangan bakal datang. Ya. Bayu nana gerhana asli palsu. Kalau bagaimana palsuna ceramah jika heueuh. Ya apa pakieu nya apa miskin ulung butuh dalam susah. Ibu teh karek lalajo ceramah kuring sabala coba geuna kuring. Kata kamu ibu hayang apal aslina kuring enteng. Bakal deswe ngaharewos sae ceramah teh. Kudu kitu. Jeung urang teh kudunya ka pakir miskin. Abdi marek ngamalkeun ceramah salira we urang teh kudunya ka pakir miskin di dieu teh seueur pisan pakir miskin. Jadi kumaha kades punten amplop teh moal dibikeun. Sehingga nah make jeung moal dibikeun parkir salira kudunya ka pakir miskin daripada dibikeun ka salira anu boga mobil, salira boga sawah, salira boga motor, salira ge boga imah berarti salira lain darieun. Kumaha lamun amplop urang bagikeun ka pakir miskin? Kumaha cek kuring? Tong kitu. Palsu. Otak era jadi penceramah teh penuh dengan kepalsuan. Daya ke pengajian jujur palsu. Asli. Beunghar asli palsu. Dek ngeunah kumaha jadi jelema beunghar lamun hirup ngabanding-bandingnya ka beungharan datur. Imah hiji hayang 2. Sertifikat na kabangkeun mobil hiji hayang 2, BPKB kabangkeun keur belaan kapalsuan kuat jangan hulu. Imah 2, mobil 2, motor 2, paong geus sisirah ngebul tiap bulan setoran ngumpul. Nah, maka lamun ibu hayang panggih jeung jelema nu asli saha? Hamba Allah, Abdullah. Ari hamba Allah, innallaha ma'ana, hirupna bareng jeung Allah. Ieu pangajian jeung Allah teu percaya. Isuk ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh. Nu ceramahna kudu ustad setempat. Mungkin teu jamaah nepi ka ribuan ieu. Geus kajawab berarti ieu pengajian lain jeung Allah, jeung naon atuh panasaran hayang mempel jelema anu napika. Nana gerhana, nah ceramah jeung Allah, tong lara percaya, ulang deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. Halus, awak pengajian hate kuat suhun gitu. Banyak urang hate telah lempeng peke goreng adat hidup. Dan kuring nana gerhana, ceramah teh dibayar tuluy teu datang. Catat ku ibu, berarti kuring ceramah lain jeung Allah, tapi tujuanana adalah dunia. Otak mana jelema nu bareng jeung Allah teh mah? Jelema salat can tatu jeung Allah, maca Quran can tatu jeung Allah, maca sholawat can tatu jeung Allah, ngigi ka masjid can tatu jeung Allah. Mana bukti eta geuning teu saeutik jelema ibadah tapi sombong ku ibadahna? Mana bukti jeung Allah eta mah jeung kasombongan. Kesal. Ya. Mana jeung Allah teh nana gerhana teh hayang panggih ieu teh. Hayang panggih jeung jelema nu bareng jeung Allah hayang panggih. Di antara 1000 aya hiji sugan, di antara 1000 aya 2 sugan. Lamun jelema bareng jeung Allah, punten sifat bakal niron sifat Allah, kahayang bakal kahayang Allah, kaputusan ge bakal kaputusan Allah. Ari sifat Allah 80 salatan. Ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya oh ngapain? Allah teh boga ya Latif, aya Latif teh eta teh sesebutan urang ka Allah. Allah teh ya Latif, wahai Allah nu Maha Lembut. Tuh, Allah Maha Lembut. Wiridan mehabkeun di masjid ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Datang ka imah pemajikan atuh sare samu eueuh cai eueuh hohoa. Molor wae nya pemajikan eta ya Latif. Buat teu ka ciri eta ya Latif.
Jadi karek ngomong Allah ya laki teh samet bibir dekat tempo dina hate na teh era ari bibir nyamak Allah nu maha lembut ari hate kereng wae nyebut urang teh tong ngomong ka urang atuh Allah boga sifat Ar-Rahman Ar-Rahim maha welas maha asih. Lamun urang hamba Allah deuk nuruniran karena sifat Allah. Allah teh boga sifat Rahman Rahim, maha welas maha asih. Artina urang teh kudu boga sifat nyaahan, asihan jeung deudeuhan. Oh, budak tetangga dagang comro notot polo, meuli mah. Anak jeung mah. Ibu mah lawan leho lain nyebut comro. Lamun ibu kana leho nyebut geuleuh, pertanyaanna na ibu baheula geuleuh ti kumaha lehoan? Leuwih ibu nya leho nya tina ceuling. Nu ditoong lain lehona tapi toong ke si nu disuhuna adalah comro karunya teuing ieu budak dagang comro notot polo dan sidik moal payuna nyaah ka dieu sajang mak mah da teu hayang comro ngan eta we resep ku polo tah kumaha dibere 5.000 ngan bayangna eta polo sing-singkeun di balong ku cara jair sebreng leho eueuh dagang comro jadi payu 5.000 jadi alat bersawarga naha diciptakeun ku sifatnya anjeun asli kertas warna bodas aya titik warna hiji tong lalajo titikna aya warna bodas nu lain jelema bener pernah salah jelema salah ge pernah bener manusia cicing di tengah-tengah salah wae lain setan bener wae lain malaikat maka manusia mah bener jeung salah pada mika boga maka tong coba maka tong coba ngomongkeun kesalahan batur nah urang ge boga kesalahan anu sarupa eudeung batur ulah coba ngawirang kawirang batur urang bege boga kawirang anu sarua eudeung batur lamun urang wani nerangkeun kesalahan batur urang ge kudu wani diomongkeun kesalahan urang ku batur nanaonan hirup sarupa kitu Rahman Rahimna Allah ibu boga aib ditutupan Rahman Rahimna Allah nana gerhana dianggap mulia padahal kuring lain mulia tapi ibu ditutupan tina panempo hina nakur bener? Eta kusoieh mah jelema ge anu kamiten eta koroream disebut al-mukarram ge al-mukarram wirang disebut al-mukarram monya al-mukarram salat subuh kaburangan ya, maka hidup kang sombong ukur sesebutan nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan kesudi kunaon geuring mung disebut ustad sieun teu akur jeung gawe hana disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur beul ka batur jeut ka batur suwa ka batur panasan ku batur nah kudu kitu sia teh ustad ustad mah warasatul anbiya pewaris nabi ngawariskeun tahajud nunggal penting baru sampean lodang tahajud sok ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean lodang tahajud lamun mah di Garut aya nu ngalaman baru lain akuanan tahajud eta mah asam urat Nabi ngawariskeun ilmu batur ya Rasul aya korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disayeur dibikeun nana gerhana ceuk batur ustad pen tajamna dibikeun moal 2 kali sudona geus moal kali nah kumaha eta isina teh kuat kiai aing ceuk ibu jam kuring dipenta ceuk ibu moal dibikeun ibu teh lalajo kuring lalajo kasalahan kuring coba lalajoan kasalahan ibu mun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring deuk dibikeun moal maka tong sok loba lalajo kasalahan batur geuning diri sorangan geus saruana untuk karawan dulu yang ridho lamun ini ayo yang beli nah asik doga ustad baik ditakdir reang diobah ke takdir lagi dari orang kudu kawin jeung ini mah bingung sare kalau pas sare haben men setan jeung ngabawa senang mana jelema ina rohaman sifat kudu niron sifat
Ari Allah teh boga sifat Al-Ghafar, Al-Ghafar teh Maha Pengampun, Maha Panghampura. Urang hamba Allah niron kana sifatna sing asa hampura. Batur geuleuh pikadeudeuh, batur benci entong nyaci, batur cua urang kudu cinta. Tah eta teh katempo sifat Allah Al-Ghafar, Maha Pengampun ka urang sing asa hampura ka papada manusia nu geuleuh nu rujit nu cua ngewal ka urang. Banyak tak mau dijina batur, cicing lah, nu ngahina paeh, nu dijina ge paeh. Itu kudu ibu dihina ku batur, tuh lalajuan buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong dialak, nu buruk tong ditaekan, buah buruk pertumbuhan ku waktu, engke gara-gara sorangan. Ibu dihina, dicaci, dimaki, tong dilawan, kacape-cape, kadar tinggi, sarua nama, engke ge eureun. Banyak tak cenah teu eureun-eureun, mau mungkin mak ge eureun. Di mana geus jadi buntung. Ya kacager deui cenah geus jadi huntu ge cager deui amare momongkeun mak ge eureun di mana geus tae mata jelema bakal aya nu ngeureunkeun saha Allah Taala. Ketika ibu rek kolot ka salagi sok kolot sok engke ku Allah dibere-bere eureun molotot. Bapak-bapak geus aya nu galak ka pamajikan tujang tajur tujang teje ku prat-prat tuluikeun pe engke ku Allah dieureunkeun leungeun kieu syukur dia hari kesitu mah tinggal dikene bujur ibu kok bujur aing juga bae gede hari teh maka proses hukuman kasaban-saban manusia keur ngalayang di awang-awang deuk ka mana eta eunteun nya kitu maka di rumah ibarat sawah jelema malak pare nu dipelak pare tapi juput nilu-nilu eceng gono beluwut orai genyel eceng butut padahal nu dipelak pare tapi naha nu dipelak pare ternyata juput nilu-nilu eceng nilu-nilu belut nilu-nilu orai ge nilu-nilu. Sifat manusia teh aya di sawah pare bener tungkul pare biak kupiit cucung ngan hapa. Lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu tong lalajo ceramahna tah lalajoana budi paranina saha nu kotor saha mun ibu hayang lalajo jelema bener-bener boga ilmu tong lalajo ceramahna tah lalajoan mah budi paranina kasaluhureun hormat kahasangapeun nyaah kanu salah tara pernah ngewa kanu pikarujiteun tara pernah merujit teu boleh bisa seuri kanu baeud bisa mere kanu pedieu bisa nanya kanu tara tah ilmu sajati teh eta bener mau ilmu luhur ngahina batur ilmu nu mana kudu ngaledek batur atuh euy tah meuni maka kirupa ukur disebut di luhur gak aya pejabat sesaha pejabat cek rakyat jadi pejabat rakyat ngarek mimpin cucumu orang rakyat tong nyoblos jadi mual bupati orang rakyat tong nyoblos jadi mual gubernur orang rakyat tong nyoblos jadi mual dewan orang rakyat tong nyoblos jadi mual presiden. Maraneh pejabat mau jadi pejabat tanpa rakyat maka terjadi penghargaan atau rakyat dari mau janji Allah bukti Allah sosok buktos demi rakyat untuk kesejahteraan rakyat untuk kesejahteraan rakyat gerakannya rakyat tuh mana nu sejahtera ku si eta nu bebungok mana yang nu sejahtera mah amat enggak mana yang nama batuk saeutik berobat lagi ke Singapura bari ulin jeung keluarga masyarakat mah boga BPJS kalau bari ditolak ke rumah sakit bari basa eueuh ruangan tak kemana ruangan beda meureun datangna jelema miskin meureun euy bari udah setuju kana omongan kuring nah ditewak sararea yang melaporkan ke bapak polisi provokator lain provokator mutlak seperti ini kedaulatan ada di tangan rakyat kenaun undang-undang dijieun atuh
Ayo tadi pigawe mah kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat, untuk rakyat, oleh rakyat. Maka mau mungkin jadi pejabat tanpa ayana rakyat, maka sana jadi pejabat grafikanya tah rakyat. Sing apa kasusah rakyat, sing nyaho kami rakyat, gerak susut saya panon rakyat. Tak eta pejabat bukan di anti ku rakyat. Bapak-bapak nah hari bosan wanian sudah. Anak ada bener itu tuan. Termasuk Bapak KDM mau jadi gubernur tanpa didukung rakyat mau. Di Natuna di Garut mau jadi bupati tanpa didukung rakyat Garut Pak. Prabowo sekalipun mau jadi presiden tanpa disoblos rakyat, maka punten Pak pejabatnya gerak turun deui atuh ka rakyat. Kalau mulai berhayang acong-acongan ka rakyat juga belum kalau geus jadi rakyat hayang pangiringan untuk salam gaib. Wah pejabat wah duit jarian. Ya paling lamun anu ngewa ka urang resiko paling teu diulem deui bodoh teuing. Jadi ulem berarti teu terserah hayu payu ceramah hayu teu payu mun sapodo. Ah da ilmu maleunkeun batur ke awak urang deui keur batur. Lamun ilmu keur batur jamaah kudu loba. Lamun ilmu keur batur nu ngupingkeun kudu naker. Sedengkeun kuring mah ilmu keur awak urang rek ngadenge efek bae henteu ge mah sapodo deuk gayung silakan deuk hees deuk balik pek ibu. Dan mau rugi balik ibu kabeh mau rugi tuh panitia rugi mah bayar tamu masa gedung. Ponsel perhatian teuing. Perhatianmu bukan untuk aku, perhatianmu untuk suamimu. Itu kasarakin kasadunakeun rendawe ka ustaz mau urang kilung pula aku mah arek mah ge inum mana geus soak. 1 2 3 4 5 gelas. Inum kurang harapak betul. Kalau ada pun mana ka ustaz, sagelas ge cukup. Nah, biru teh ukur disebut. Maka yuk urang teh urang meujeuhna niron judulna ge niron karena sifatna Gusti Allah disebut wihdatul sifat. Allah ar-Razzaq, ar-Razzaq teh Allah Maha Pemberi rezeki. Lamun hayang babari milik, kudu babari mikeun milik. Gerak taong jelema pedieu. Seuseuh milikna teh. Naha da pedieu. Coba taong jelema bageur, babari ngocor rezekina teh. Bageur. Kata kamu hayang babari milik, kudu babari mikeun milik. Hayang babari rezeki, kudu babari mikeun rezeki. Ar-Razzaq Allah Maha Pemberi, maka urang hambana kudu daek mere lain hayang dibere. Ya ampun da. Hayang teh kieu jeung kieu. Aduh ka era ayo gedung sigrong, mobil boga, sawah boga, budak sekolah, ayo kana BLT, nyarekan RT. Karena jauh, kalau enak, singkirkan awal ibu, kan dengan BLT ayo teu teu ka era, imah gede, duit boga, budak sekolah, hayang BLT, munafik gitu petah. Ayo ka Allah ngadoa, beung hareukeun di Allah, ayo hareukeun kades ngaku miskin asa perlu gelo gitu. Anu beunghar menang BLT, tuluy kuring ngadeung ngomongkeun kasindiran, ayo kudu kasindiran, tobat kayaknya. Kudu kumaha atuh? Gampang. Pak Kades punten abdi menang BLT, sementara abdi ketan gedong boga sawah boga moal narima di sama kena hareup pamikeun keun ka fakir, pamikeun ka miskin, tak eta beunghar bisa jati. Iya, mau keprok deui. Anger we
anu kitu mengajarkeun teu milik tidak disangka-sangka aja. Hiji niron sifat Allah. Dua geura niron kahayang Allah. Kahayang urang jeung kahayang Allah saha nu geus akur. Afdhalus salat di awal waktiha, kahayang Allah salat di awal waktu, kahayang urang. Kadang-kadang subuh kaberangan, lohor ka asaran, asar ka maghriban, maghrib ka isaan, isa ke kaheesa. Kahayang Allah aqimus shalah wa atu zakat, di mana anjeun barokah harta, geura zakat, geura infak, geura sedekah. Kahayang Allah boga harta geura zakat, kahayang Allah boga harta geura sedekah. Kahayang urang goblok harta, nah kurang kana jeung kurang, beut dikaira sebeul ieu beuteung, lamun ngabubuai hawa nafsu. Bener ya? Sok ibu nyunatan kemari bawa budak ke dokter mayar 700.000 di laser balik mencit hayam nyeun bakaka der numpeng tatangga beruan cenah dalahar teh kasupuran ngaranna oda ieu mah hayam dangdut podo kan aya malaikat joget udah hayang bajidor pek bae hayang wayang golek pek bae keur nu beungar silahkan apa judul ngahibur warga ngan anu keur sangsara tong sok maksakeun bubar aja jebleh di masjid. Betul naon pamari joget dina bajidor enak cerita ieu cenah bubar hajat gede hutang lebo kahayang Allah teu digugu kahayang nafsu teu digugu maka nafsu nu mata jadi cilaka nalika manusia ngagugu kana nafsu. Bener. Maka kahayang Allah harus meureun kahayang urang. Kan ibu ge ai kahayang nu boga salaki teh kasep jeung beunghar. Ai jadi jeung nu petot. Tarima. Naha da Allah mah uninga kana kaya hati ibu. Ibu moal sanggup lamun dibere salaki kasep jeung beunghar, moal sanggup. Hiji galak timuru, WA dipariksa, telat balik bakal sarekah. Naha kasep beunghar sieun di pauk batu. Coba jeung nu petot, deuk balik deui untuk kajeuna. 2 bulan kebalik-balik ayah kaliwang kalau balik AA daripada beger sok we sama mari gitu nah kanu ketot menit ah beger nah yakin mau payu nah ketot andai kata kuring jadi salaki ibu sok andai kata bapak polsek jadi salaki ibu andai kata bapak TNI jadi salaki ibu hampura mau nyaman kata hate baik kan ibu jadi jodohkeun jeung urang da urang beger maka tarimakeun anu geus aya bener awak gendut tarima bernyong tak desa senam 2 tahun kita hayang naon langsing eta tukang senam lain langsing kalau beuti member kabere senam teh goyobor cokro misro liliwetan ongko toong salaki neotan jeung ngabegungan maot pikiran hutang urang goyobor. Maka di sini dia aya nu gendut sing pede ka pamere Allah tarimakeun tarimakeun gendut bae cenah salaki nyenangkeun eta teu nying-nying panggu baso maka sangu begeran bala-bala dalar jeung tetangga boter asal ieu keun penting sehat lain begang jeung gendut Guru panon geus alus pondok antep tarimakeun pamere Allah. Kangeunah hari guru panon pondok kudu terpisut teh hampang. Dina teu narima kaluhur. Panjang nempo urang teh gojigan berat kieu. Balik ke dieu para motor gelembung angin badak nilep guru panon juanganna kitu suruh kana solopan kakana ya Allah lain Allah duduk guru panon. Bener? Kadang naon lamun hirup tumarima. Maka Allah boga sifat 20 kiai baheula sok nyanyi di jero masjid. Wujud di bangsa Ayo qasidah halus. Kita tidak pernah bertemu tanpa latihan tapi loba nu nabuh. Daripada qasidah ibu loba latihan eueuh nu nabuh. Ayo.
wujud kidam bako mohla patulil hawa disi kia muhum dinafsihi wadah niat gedrat ilmu hayat sama basar kalam ayat sifat Allah ditiupkan ke awak ibu naon sih basiron boga panon teu nempo ka basiron perkara Allah panon dijadikeun ditiupkeun panempona maka panon bisa nempo sabab aya alatna aya keur alat aya keur nempona jadi panon jeung panempona panempo disebut basiron sifat Allah dibikeun ka itu ceuli sam'a ceuli jeung pangdengeana coba boga ceuli teu ngadenge budak kalam tah kalam teh Nabi wir ilmu na akal haya di mana haya hirup di mana hirup ibu hirup di mana nah hate oh hirup teh nah hate si ibu hayang apal hirup di mana di napas disebut percaya sok di bekam 2 jam baik Allah al haya Allah mere hirup kasaha ka makhlukna di mana di tempat geunana di dalam napas maka keur jelema anu belajar ilmu rada kajero saeutik napas tong pernah nyieun doraka tapi napas teh Allah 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 sanajan teu nyekelan tasbih sanajan teu kaciri kunyemna tapi batin hirup jeung Allah Allah tiap bernapas adalah Allah maka lakinu mautakum an la ilaha illallah keur saha eta keur satiap manusia nu hirupna jeung Allah. Ini makan ngomongkeun batur kumaha lamun pae keur ngomongkeun. Nanti si etanya wahai mau teu kieu. Jangan malaikat kunaon cenah bibir kitu. Budak pemuda tenir-teniran kalau ke Persib di gerung-gerung motor udah bobotoh jeung piki Garut. Jebol tabrakan. Mau tanya ke malaikat, "Man rebuka bobotoh di kepret anu." Bisa maka agar manusia mah kudu nancelkeun tauhid la ilaha illallah kaputusan Allah kahayang Allah sifatnya deuk niron karena sifatnya Gusti Allah nah ku kolot baheula dicokot ilmu budaya kalau mana budaya wayang golek patak bijil semar kunjungna 360 kilu jeung genep salapan 360 piceun nolna kilu jeung genep salapan piceun nol anggar salapan jadi salapan 360 separa ulama anu nalutik awak ibu sendi ibu ge 360 lamun ibu hayang apal jeung Allah na awak urang apalkeun ieu leungeun kana bor tuluy damar ku ibu Allah muncul di pandangan urang silih tempur ceuli ibu ti kajauhan Allah aya di dieu kalimat Allah teh dina ceuli maka jelema mah geus lepas tina Allah balik ti dieu nya kitu teh kaleunyeun kana karsa geus hayang bukti we urang gambar ku ibu ti dieu tah ti dieu ngagambarna Allah di dieu maka tong tutunjuk teuing ka batur dieu kadua di dieu tah nu sepi lamun ibu hayang apa Muhammad boleh ngajepat ieu tempot di kajauhan ieu mim ha dal teh suku habis dipercaya mah enggak boleh pak ngajepat ai mama boro geger atuh buku sakit teh pak di waktu mosil ngajepat tempot di kajauhan oh bener pak jadi Allah jeung Muhammad teh tong neangan nu jauh tong ngajujuk nu jauh tong neangan nu anggang parekeun nu deukeut bae aya saha jeung di mana cirina satantung diri tah dina rehab jeung ranjuk aya Allah jeung Nabi Muhammad maka kurang ada umat Nabi Muhammad sifatnya kudu niron karena sifatna Kanjeng Nabi Muhammad dengan era ari ngomong sunah Rasul itu tahajud mumun ari ngomong sunah Rasul ari sedekah tara ari ngomong sunah Rasul ai palebah kita maca Quran dua ari ngomong sunah Rasul pengajian saja hayang mantau jadi sunah Rasul teh di mana Nabi dieu mana gawena bener kira boleh bongkar bikin ini maka pintarna orang NU nyeun metodologi lagi dinyanyikeun anu tadi gini wujud begitu eta teh nyanyi meunang pek duk nyanyi mah pek aki-aki geuning dakwah di masjid nyanyi nyupan mik
setengah genep muslim hayu orang berjamaah salat subuh akhirnya setengah genep maghrib kata dakwah kunyanyi entong ngewa entong lamun ngewa bakal salah karena nyanyi gigituan kasea dari pun jelema nu ngewa mah kekeh mau balik jelema nu ngewa mah pan katana dicatat diomongkeun nyanyi dicatat kain kudu kitu umat Islam masih didukung batu dicatat kieu ngomongna nyai alhamdulillah maneh mah geus bisa dicatat peupeulieun mah acan tuh ari tu ngeunah ka dieu ngeunah saban tadi nyanyi dicatat ngeunah ari tu halo je kerajian bahasa anu merenah anu mata genah kadengena nyanyi itu juga ada nyanyi kalau baru jujur metode ceramah teh nyanyi dan untuk menang mah pahili ibu resep dangdut pandangdut mah ya cengkok lah seandainya aku kayaknya sebenarnya sisi bola cengkok teh gitu dapat bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu hanya abdi lain pendukung dangdut nah menang kan ulah sagala didangdutkeun banyak adan didangdutkeun teu kabayang eta adan didangdutkeun aya songan mun di dia aya pemuda adan gitu dicekek lah ini sakan agama dangdut yang dangdut tulah dangdut dilelepkeun kana adan diomong budaya Garut kuring apal mun ibu pangantenan budak ibu dikawinkeun sok aya sawer sawer panganten bagja temen mulia temen anak nun wilujeng rawuh dianti-anti kamari dilanglangan kasimpangan nu kasep satu nun satu ge panganten saling dina kursi gading kertana salempeun guru kawih sawer ngaran bismillah da mewiwitan nyebat asmaning pangeran nyebat asma ning pangeran asep mimiti diuruk dangukeun kudu cepi simpen di manah nu jemba ayeuna mah beda deui zaman hidup lalagasan teu aya anu meredi Rasulullah estu agama mah tetepuhi nyubadanan kawajiban menang pek ngan punten bapak ngimaman tong make nada eta bayang pakades ngimaman di tukang 60 jamaah ustaz Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin kumaha aminah menang di lain pihak teu menang di pihak lain maka geus di rumah silih ajen itu bapak polisi tugasna nelakon jahat maka tolong jeung daweg polisi angkat tangan sieun jelema coba lamun polisi angkat tangan
Kalau mana polisi nengok penjat, tembak. Kayak polisi gitu, dia usutin. Bapak TNI boga sabta marga, boga gede sorak, maka wibawa negara dibikin ke TNI jeung polisi, maka TNI jeung polisi mah katempo wibawa negara na, mun ustad wibawa agama, maka kalau ustad jeung ustad pasea keur ngaleungitkeun wibawa agama. Maka tong para syawaya itu kapan masih naon kiblat sarua, kabar sarua, syahadat sarua, nabi sarua, salat sarua, nah abet kudu pasea. Masih aku naon. Masih aku amplop. Pernah naon amplop di warung Jawa mau salah sini. Beda Bandungan TNI jeung polisi, lobot gede sorak, beda tugasna, berarti kuri. Maka TNI mapan tugasna ge ngerek bendera, ameureun upacara. Oboro. Samsaka merah putih. Dua poe di puskesmas berenang. Bapak polisi lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan. Angkat ciri kades gini bawa negara laksanakan. Teu kabayang lamun kulo bae mangawel aja. Maka ustaz bakal ditungtung bagian ngadoa Al-Fatihah. Ciri di bawah agama teh di mana? Di ustaz, di tungtungna Al-Fatihah. Kebayang lamun polisi ngadoa Al-Fatihah. Nah, jadi tanggung jawab malaikat. Maka kieu teh kaum pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran silih hargaan dina tugas masing-masing. Nah, gerhana ceramahna make baju kieu, celana kieu, da memang tugas kuring. Nu diudang nu disorban silakan turunkeun ngantong benci tong nyaci kana beda baju mah harus pake meta geus hate geus harus eta dimarahe lah masa bodoh ini da ibu ge boga budak teh tina beda lalaki jeung awewe hiji teh bosot si keju coba awewe jeung awewe hiji ke 7 tahun paling hiji ge anak kucing ku beda ngahasilkeun produk baru kada kuring jadi kopea kan jadi sorban jadi udang dalam kuring diudang di musoban, mau tuh jamaah kena hargaan bebiaka. Datang kali itu mau tuh bintang sumping al-mukarrom. Karena dia madu, anjing dia nolak. Itu sangat itu badai pengawasan. Macam kata orang usah jawab, aku anaknya. Nah, apa ini? Pokoknya dari mabajuna. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malukum. Allah mau nampak pandang diri jeung jenis baju mahal, tapi Allah rek nampak qulubikum hati anjeun jeung amal anjeun. Ya bener. Saudara eta beda mah angka 10 ge dihitung ku ibu beda ceuk ibu 5 tengah 5, ceuk 7 tengah 3, ceuk 5 tengah 4, ceuk TNI 8 tengah 2, ceuk bapak masalah 8 tengah 1. Sok kasea ai hasil harua panerakeun deui. 8 1, 82, 55, dan oke lo cenah. Jadi kudu pasea angka 10 teh hiji Pak, ngan dihitung ku cara yang berbeda. Itu atau genah mau dirup bisa gitu ya bu udah eta ustaz nomorna baik ini tak mau hayang ulum ceramah teh udah curhat mamang dedeh ulumna jadi kurang kan mamang dedeh mamang dedeh curhat dong iya dong baca ibu mah cara ge mah burutnya teh usaha mungkin ke mamang dedeh Abi mangulung ceramah teh hayang anu bari sholawatan bari hadrohan Kiai Haji Salimul Apip teu tawarin. Abi mah hoyong ketua MUI Kabupaten Garut Ustaz Aceh. Dinya mah. Abi mah hayang ngulung ceramah teh anu lentong Aagi. Aagi mah lentong. Saudara-saudara yang beriman. Alhamdulillah ya, bisa hadir di Garut. Bagaimana ibu senang berjumpa ibu senang tapi maaf yang kurang senang karena geus alolo maka kawan ikema atuh kalau hadir budak pahlawan di depan ini di belakang
biar ada gairah sedikit. Hidup ini harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala ya. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Mohon maaf, ini bukan panggung jadi ini panggung anak. Jadi jadi mohon maaf, mau pamit kucing ini kawan. Biasa dibuka tisu pak, tisu tapi bukan dihambat duit mana duit mana lu nih panana pengeluaran ini pasaran itu nama-nama bapak namanya nama kepanjangan nama Mulyana baik dari sederhana hanya berbeda tutulina no sementara milih ke rezeki angin bayi jauh kecuali kalau teh doa khusus sama mere bayi kan harus mere oh deui panggung ceramah teh beda abdi mah hayang tegas bari heuras Habib Bahar jeung Habib Riji Aba mengulang ceramah teh hayang nuhun nerangkeun bab kaluhur Jawa Barat Abuya Muhyiddin di Sumedang mengulang ceramah teh hayang anu Quran jeung hadis nagu jeung sorok berituna kitab nage Al-Marugi Ibnu Katsir ilmu tafsir nage wah kopi aktikar Ustaz Adi Hidayat mama hayang nuju ka ojek online urang silakan baik bumantul pamilik dan kabeh ge Ustaz Basarua nitah bener nyarek salah Ustaz nu nitah salah nyarek bener nitah bener nyarek salah kitu ya nitah kabatur aya da ngomong belum ceramah hayang nu bari nyanyi Oma Irama Bapak Haji Roma Irama berdakwah sambil tong digenggeurkeun ku urang sora-sora nu manehna musik-musik nu manehna atuh cara berdakwah ge gaya manehna tong dikomentar ku urang deukeur ku manehna mun kuring teh ceramah bari nyanyi moal balik sora goreng sedengkeun kolot baheula mah dakwah teh bari nyanyi budak rumah tangga papatahan geuning kurumus dengung lagu awet raje rumah tangga jeung manehna geus teu kahitung lilana ngara deui atuh lagu Sunda nikmat Pak demi Allah lagu Sunda mun dihayatin nikmat pakai tetep deui ambil lagu Jawa dari Jawa tetep dedeh jadi gitu lagu Sunda mah Pak tetep dedeh moal burung pisono hatek lalu itu ada kuring moal benang di berdakwah sambil bernyanyi silahkan ulah digenggerkeun ku urang daek mah gaya berbagai gaya berbicara nu penting sarua tujuanna bineka tunggal ika berbeda dalam cara tapi satu dalam tujuan kalau sih muludan jeung teu muludan tong riweuh untuk di atas cenah euy mah para muludan tong kitu dari ge muludan tomper deh namanya muludan cuma dilawak muludan di bulan mulut atau di mana-mana muludan di bulan ke 2 bulan tukang tapi nggak sana kami lah nggak ada nah mungkin ketemuan dari ketemuan ini oh yang penting bulan ibu
Nuruhan budak karawan edek geus tong sampean geus anu karamuludang tong sampean geus. Pengieu ada Muhammadiyah mah karamuludang, Persis mah karamuludang, geus tong digeunggeureutkeun. Nah ulah tujuan masalah cinta Nabi, Persis cinta Nabi, Muhammadiyah cinta Nabi, orang NU cinta Nabi, Sarekat Islam cinta Nabi, terus dari jamaah tabligh cinta Nabi. Buktikan di negara we naga. NU pegawai, Persis pegawai, Muhammadiyah pegawai. Kumaha ceuk Allah jeung ceuk Rasulna, tuh yatim, tuh miskin, gerak tulungan. NU nulungan yatim, Persis nulungan yatim, Muhammadiyah nulungan yatim, Sarekat Islam nulungan yatim, jamaah tabligh nulungan yatim. Kuring yakin yatim bakal naik derajatna lantaran agama katempo dina gawe. Lain pasnya utak-utak jinjit samurai. Muhiji subhana rabbiyal azim, muhiji subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Keun we anu kapilu kudu sakit subhana rabbiyal azim abdi mah tangka wa bihamdihi. Muhiji utak-utak, muhiji jecang keun we mah kudu sakit mun meureun atah. Ya, orang bersatu yuk. Bersatu. Itulah gampang diadu domba. Banyak orang gitu, banyak orang karena tadi punten sudah kedudukan hamba Allah untuk ngaliwat punten. Yang sudah kedudukan di hamba Allah. Kan pertama nu kudu dicaritakeun naon tujuan muludan. Naon muludan teh? Meeling kalahiran. Nah, meeling kalahiran Nabi gitu. Lamun judulna meeling berarti ibu teh eling-eling. Kan judulna meeling. Meeling kalahiran Nabi Muhammad, nanti eling-eling. Lamun ibu rek meeling kana kalahiran Nabi Muhammad enteng tinggal ngapalkeun 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah Ibuna Siti Aminah Ramana Sayyid Abdullah 12 Rabiul poe Senin ngomong atau yang ngomong berbatur tarik 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah Ibuna Siti Aminah Ramana Sayyid Abdullah. Lamun dia judulna meeling kalahiran Nabi saramah dosan sakitu kituna 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah Ibuna Siti Aminah Ramana Sayyid Abdullah. Tapi aya leuwih poin anu penting lain sebatas urang meeling lahir Nabi tapi urang kudu eling kana akhlakna Nabi. Urang muludan mineng tapi jeung tetangga pasea wae, muludan mineng ka masjid ngalur wae, muludan mineng jeung dulur teu akur wae, muludan mineng tapi galak wae ka salaki di mana muludanana geuning eueuh dina praktek di rumah wae. Hah? Kenapa? Naon? Kalau panahna baru urang ngomong teh manganehna daun saraya asa kudu kasinirang atuh dijemur. Ngan aya angka naon 12 teh aya naon kadina angka 12. Ewa ceramah teh temu ceramah teh jamaah dikasih lihat wae aya naon dina angka 12 aya angka 2. Heeh tuh neng aya angka 12 sisi angka 12 teh rumus hirup. Bapak maot pamajikan tenang Pak tong sedih-sedih teuing. Nah bakal aya gantina. Ibu maot anak aya gantina. Harta beak aya gantina. Salaki maot aya gantina. Tapi lamun ibu leungit angka 12 geus moal aya gantina. Mata si kurang galut kade jang jeung sing ecreug bisi celaka 12. Tuh 12. Leungit pamajikan neangan deui. Leungit anak ganti deui. Leungit harta usaha deui. Tapi leungit angka 12 punten nalika Allah geus mikeun angka 12 dicabut jalma loba kafir bolongkotan lantaran leungit angka 12. Naon eta 12 teh? Iman, Islam, ihsan. Bareng. Iman, Islam, ihsan. Rukun iman seberiji? Rukun Islam? Rukun ihsan hiji. Sok hitung 5 jeung genep
11 sama hiji palingan sekolot sing balik juruk teh kadejang bisi cilaka 12 eueuh iman eueuh Islam eueuh ihsan maka keun bae urang sangsara asal iman boga jadi sabar beunghar mangsa bodoh boga iman jadi bager bodoh boga iman tawado pinter boga iman nyaah selesai ku iman. Nah, cari cing iman Islam ihsan. Di mana eta iman Islam jeung ihsan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hitung hurufna. La ilaha illallah balik ti ibu hitung la ilaha illallah terus hitung hurufna 12. Muhammadur Rasulullah ge 12. Sataun ge 12. Bulan sapeting ge 12 jam, beurang oge 12 jam. Ternyata angka 12 geus ngare sinyal ti Allah ka Allah kurang tinggal pinter urang nangkap eta sinyal. Nah, unggul kan. 12. La ilaha illallah 12, Muhammadur Rasulullah ge 12. Tinggal ngamalkeun hirup roh teh la ilaha illallah sing hirup la ilaha illallah sing hirup Muhammadur Rasulullah sing hirup lamun nu diomongkeun Muhammadur Rasulullah Muhammad utusan Allah nu boga harta bakal bager dagdeug niron sifatna Nabi Muhammad ieu mah Muhammadur Rasulullah dina bibir boga harta tapi pedir nah anu digugu jadi si korun Muhammadur Rasulullah Nabi Muhammad adalah utusan Allah tapi nah jadi sombong nu sombong mah Firaun lain Nabi Muhammad Muhammadur Rasulullah Muhammad utusan Allah tapi nah sok ngadu domah Abu Lahab sok ngadu domah mah Muhammadur Rasulullah tapi nah gede wadul mah Abu Jahal tu geuning innalillahi wa inna ilaihi rajiun asal ti Allah deuk balik oge ka Gusti Allah ka mana jalanna kuring ti Cimaung apa jalan balik di dieu nepi deui ka Cimaung nyaho jalan coba lamun kuring balik ka Cimaung teu apa jalan nyasab ngaranna saha jelema nu nyasab asal ti Allah balik ka Allah lamun bener balik ka Allah maka Allah mikeun ka Nabi Muhammad maka Allah ngaping ku malaikat maka Allah mikeun Quran maka Allah mikeun hadis maka Allah mikeun Islam tah nu balik ka Allah teh nu cicing dina lingkaran eta kumaha lamun padieu balik ka si korun kumaha lamun sombong hampir angun tukang ngadu domba Abu Lahab gede wadul Abu Jahal kan dia urang deuk balik ka Allah abdi ya Allah hamba anjeun ceuk korun teh lain mah nu urang kadieu nah hasil Allah teh maneh wani-wani nyokot hamba kami padieu ya Allah nurutan kuring sebengeun kuring disiksa dina neraka wayahna bersihkeun deui eta dosa jelema dina neraka digodog heula di alam akhirat dina neraka boongan urang nurut ka korun lain nurut ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hartos berbalik ka Allah dipegat ku Firaun kan tadi cenah dieu mulai udinnya berke saha cenah ieu Firaun nah kuring bae jadi geroan ku maneh pan maneh sombong sarua jeung kuring geroan deui ku Abu Lahab kadieu nah kuring maneh mah jeung ngageroan kuring pan maneh tukang ngadu domba di kasidorna teh di pawayangan kuring Abu Lahab bingungnya urang teh deuk balik ka Allah loba jalan anu terjal maka jelema nu deuk balik ka Allah asalna suci balik oge kudu menuju kana alam kasucian sucikeun heula lahir sucikeun batin suci lahir ku wuduna suci batin ku ibadah hate ka harta tadi ngalajo akhlak Nabi tah jelema nu balik ka dieu teh nu cicing dina akhlakna Nabi Muhammad di urang lalajuan yuk sakadeungnya da urang geus tuluh itu kuat pada tadi na tuluh nyaripun nyalapar ya ya nah jadi jangan berakata seri bokong di sarawodo urang manu ibu gitu geus hanya iki pada tuh yang kemarin waktu mencobrot sare ternyatanya dipikir-pikir dari jelma viral ke capek lain halus lain atau viral mah aduh pengen kurang baik hasil jodoh ada terbaur bobogohan putus deui nah kan tadi apelan mau mingguna waktu apel anak atuh hadir menuju pengawasan labok ke pengawasan sing kawin kudu ngamaklumnya lamun abdi sanikah usia 40 tahun kudu ngamaklum nah
waktu berbeker. Jadi ngalaman beker sekali ini ngabecing awewe bujur selalu umur aduh Ustaz viral ngabecing awewe nak doma ini. Mungkin lama kades, kulit kasih mau awewe sejian mau kapan kita senang. Nah, datu viral nuawi sebab kulit datang ke dia mau awewe mau ditunjuk batur ala eta kabogohna. Karena ayo dina TikTok mu akuanan gitu terus percaya ala iya cenah istri jadi ruji aja nanya ayo kemudian kita TikTok kan dengekeun dan sok kekerang naon betul nanya naon asli can nikah lamun kurang acan geus naon gitu asli can nikah acan lamun abdi acan orang kurang pengajian dari tunjangan jodoh lain yang dari pengajian melempong pengajian geus naon kan jodoh ribut cuma alur-alur we urusan jodoh mah jadinya. Nu kudu urang ditempo teh lain sebatas lahir nabi, tapi urang ge kudu meuli kana akhlakna Kangjeng Nabi. Sok urang lalajo. Tong loba teuing dua capek. Di juru kota Mekah aya Yahudi bae lolong. Saban-saban Nabi ngaliwat Yahudi sok ngomong baik tong deket jeung Muhammad jelema gejul tong deket jeung Muhammad jelema teu balik tong deket jeung Muhammad jelema pikabencieun tong deket jeung Muhammad bawa agama anyar tong deket jeung Muhammad tukang sihir. Nabi ngaliwat. Kabayang teuleun bapak ieu ngomong kitu ditanyok. Tapi Nabi nyampeurkeun, naon pertanyaan Nabi? Lapar teu anjeun. Dina ngaledek teu nya lapar tuh. Kumaha kitu heueuh lapar kuring boga roti. Ye, wow, dihuapan eta jelema nu benci ka Nabi, dihuapan eta jelema nu ngewa ka Nabi. Geus seubeut ngomong deui anjeun pemuda alus ngantong deukeut di Muhammad jelema gejul, Muhammad jelema stres, Muhammad jelema teu beuleuh. Nabi teu lemek jeung teu nyarek. Isukna Nabi datang deui, lapar anjeun. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Urang adalah umat Nabi Muhammad, hatena nepi ka dinya. Ya, itu umat saha sebenarnya. Mun ibu barang bere kata tangga ngahina ibu deung bere deui moal. Kata teu ari atuh yang urang. Kudu anak geuning bapak. Kalau lebar duit kudu dengan bayar urang. Mun ibu barang bere kata tangga ngahina ibu deung bere deui moal. Sedangkan Nabi 15 tahun Nabi dicaci, 15 tahun Nabi dihina, 15 tahun oge Nabi ngajamin kaayaan Yahudi nu lolong. Urang ngaku umatna cinta Nabi Muhammad, ternyata cinta hanya sebatas di bibir saja, dina teu wallahu a'lam. Tanya kuring eta kitu bebongok maneh. Abdi lamun kuring barang mereka tetangga ngahina kuring, edeuk bere deui, kata ustaz edeuk. Jika nu percaya, edeuk. Ngantung uang 3 poe, kamu siap tahu ke geti, kalau sakit tuh pakai dianterin ke itu mau bilang kagok wae. Ini mesti anu ngomong nepi anu ngadenge cinta Nabi hanya sebatas dina bibir, perilaku mah santang. Cing atuh nu kadua. Nabi ini ke masjid di tengah jalan aya blok wur kutai onta. Nabi wangsul deui ka rombokna ditanya ku Siti Khadijah ya Rasulullah terus ke masjid. Aya blok kunaon kutai onta tibak deui. Kuring nanya ka ibu lamun salah kitu turun ka masjid aya blok kira-kira ibu teh kumaha? Karena atuh turun ka masjid aya blok, masjid buta bedog kadek jeung masjid. Capek kalau urang teh dina Islam teh gini. Coba ngagugu hawa nafsu lain sesuai dengan wahyu. Sedangkan Nabi Muhammad mah wahyu urang mah ngagugulung kana nafsu mata manusia ngagugulung nafsu mah capek awakna ripuh dirina dieu sirahna darah tinggi stroke diabetes modal capek maka cobaan bebaskeun hate datang Nabi ka masjid 3 kali Nabi diseblok. Kalau datang ke masjid Abu Bakar bertanya, ya Rasul nah telat, cek Rasul telat. Mun sekurang ngomong ke nya,
Kelak kurang tadi sebok ngotot abang di masjid kabeh serang Rekul beres sholat Abu Bakar ngarewas ya Rasulullah yang wudu saha itu ternyata menyeblok Nabi kan umat Nabi kurang lomo saha di antara urang nu boga duit leuwih cuk Usman cuk Umar cuk Ali abdi ya Rasul kadirkeun urang kirimkeun ka jelema nu geuring Yahudi bolong kota kafir rujik ka Nabi tapi boga penyakit ku Nabi di lomo coba bangsa urang mun donatur masjid nu sok ka masjid geuring 2 poe diumumkeun di masjid donatur urang bangga urang alongok pedah beunghar bari donatur coba nu miskin satu ka masjid bari sangsara setengah paeng di arantep keprokan imun gitu Nabi mana atuh Pak kudua rupa nu dieu urang ternyata jauh jeung Nabi sedengkeun urang ngaku umat Nabi ternyata akhlak urang anggang pisan ti Kangjeng Nabi mana sorban kelar sorban saja mana budak yatim opat naik ka dieu nu tadi disebutkeun panitia harewos penyebutkeun panitia kalau senang bade aya santunan anak yatim senang simbolis opatan gitu nah ibu wayahna da ieu teh boga duit sauta setik orang bikin yang bere anu naon we manyasananya ieu pageran ieu ku gempa atau apa nih kadilaan digadekeun usaha oh iya pager teh sugan dipamerkeun ku ari ibu kunaon itu kunaon kabeh gitu waduh itu dulu lagi ada kesumbangan padulah Demi Allah abdi gadah merek kan sameme abdi merek tanya heula urang ieu nah eueuh nu mampu nu kita teh minta karuang mana saudara Kak sok ilahi astuni firdausi Fahabli taubata wafir dunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi ilahi las kulil firdausi ala wala aqwa ala nari jahimi fahabli taubata wafir ya Pak dunubi fa innaka illahu firujandi sing labu anu ilahi las tulil firdausi ala wala aqwa ala nari jahimi fahabli taubata wafir dunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi mana orang lihat yuk saurang maksudnya teh dihitung heula pasti geun atau sayo nih
Kau sayang gini dia. Hari jajana nungguan itu. Jajana teh nungguan gelar sorban. Wah toh. Isu ya udah. Dek, kamu kelas berapa? 2 SD. Nutus ke ayah sama Manini. Dede sarang saha ayeuna di bumi. Oh bapak, dede sarang bapak. Jantan nutus ke ayah teh saha? Bapak, nutus ke ayah teh bapak. Mama ayah kene. Nu mana mama ayah tadi dia mama. Mama, mana mama? Ibu, jadi kurang tanya budak. Mun si mama nikah deui yo. Mun si mama nikah deui yo. Oh atuh sih Bu. Oh alhamdulillah. Ya. Sekolah di kelas 2. Reputasian cece, kamu naon cece? Tengah jawab. Dia udah jajan dan boleh menjajah di pasar cece kamu naon? Jajan. Gak mau ya Pak. Tepuk tangan Ibu. Murad. Murad ya. Iya. Hah? Orang dipoto, sok, dipoto. Coba dipoto. Mau saurah? Oh, iya. Kamu ulang deh. Apa deh? Nomornya siapa? Ada Isa ada sana? Ya, nomor. Oh, baik. Untuk dari mana awak? Kalau nama di umat Islam Akio ya Bu. Yatim Nusa Bali nama ke hasil tina ibu masih namanya ulangan sekalian ayeuna budak yatim kalian hirup setahun sekali. Bisa mengungal poe gerak tempo kempleng katuanganana, gerak tempo buku rajiat dina sakolana, gerak tempo kaos kaki bolong, gerak tempo sapatuna rajiat, gerak tempo sakolana eueuh ngabiayaan. Tah eta teh keur saha keur umat Islam. Lamun bener urang ngalalati jadi umat Islam apa dalil infak dalil sedekah, tong sok cobrot bungkul infak dalil sedekah tapi kudu jadi gebrok. Ibu, geus kuring sakit kopi hatur. Dek ngusah dari protes bahaya sakit nunggu pihatur bobo sapanan sarang sapakan mugi agung cukup lumur cemar sehamburana paralu anu kasuhun ninggali pun pamrih hampura anu katanda luhur sahur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning yang pria lapana kasalamatan lawan kabagjaan kembang semetik sebaran sari tutup lawan sigo taka aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.